Wah, mana teh? Jabulai. Ai si Sarmo euy. Sorangan. Eyang lah. Oh. Oi. Kumaha tuh? Anjing, sampai keluar eta teh lele menang ngilu di situ. Keur naon main di sorangan? Biasa nuju traveling gitu, nuju pabeulit jeung percintaan. Jomblo deui. Sanes jomblo deui, jomblo wae koplok. Larung kade namanya. Ya aku kitu. Eh sia ge sarua anjing ngaduda wae goblok kunaon. Takdir. Ka aing we moyok sia teh. Mane kunaon duda wae? Lain duda wae. Loba nu hayangeun mah. Duda hungkul. Geuk. Ya. Domba ge sia teh nyawa-nyawa rareuneuh goblok. Aku teu payu. Domba rareuneuh kusaha tuh sok ngaraco lah. Domba dimandian tak kukuring, kukuring. Kamari teh ulin kapan jeung si Bebeb mah geus putus deui wae. Gara-gara tadi gawe. Tuh gini we si Dul ah. Itu ah. Ari mana teh kenaraon tadi juga embe jualun euy. Mana bisa rarung jiga nu burut sia teh. Pantes Corona, corona. Kali dia. Ah, jalan apa punya? Kurin di dia tuh. Sanes murin. Anjing burut. Mana teh kenal. Ih. Huh. Ari mana duaan teh kenal biar di dia duaan jiga nu bobogohan. Ih, mana apa? Kusi itu duda aing jomblo wae. Sarua urang kamari putus di si Bebeb. Anjing putus kasar. Tuh, apaleun geus dibawa ka imah geura aduh aing. Udah naon? Udah tuh jajanan bakso juga nama. Gua marungkan we. Ayeuna mau Siti diganti. Aing. Iya aing anjing. Aya maneh duaan geus dimarana di sararung di jiga nu burut. Mana PT terus berdoa. Dakwah. Oh, asli Orang gaduh kabogoh. Terus saur Allah kumaha? Tidak. Puas. Eh, orang ieu we ah. Nostalgia ya. Support. Support ya. Sumput. Bae uduknya. Bae uduk nanya. Aing deui aing deui. Pikir gurung kade hirup teh aing teh. Hampir paham, hampir paham, hampir paham. Oh, ari maneh keur naraon dari ieu atuh. Ari maneh keur naon di sorangan. Urang teh ngalewat ka dieu pada karsa di imah pada nempo maneh jadi nyeburkeun ka dieu. Luar moal uduk sumput. Nah, saling cakep. Keluar moal. Luar naon atuh? Sumput. Sumput tah benda. Cing, ucing sumput. Luar moal. Mana mana? Munggah hoream aing mah. Naon ka dieu hoream. Tuh atuh mah lewat ka Rasul atuh di ditu salah. Beda aliran. Lamun lamun maung sumput teh. Pan ucing sumput mah leutik. Maung. Dah yuk. Mulai lah. Atau kacang panjang, kacang pondok. Aing anu panjang anu urang nu pondok nu maneh. Bae nu penting lah aing. Jadi gaduh maneh aing udah di dieu lah. Mana? Di dieu yo. Ah, rame atuh. Wae capek aing lompatan. Bro, oke. Bro, Gila pisan kieu capek. Sok ya. Kacang panjang, panu panjang anu maneh. Dah, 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 dah. Ah, udah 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 udah. Bro. Sebut bro. Tidak tuh tidak tuh. Nah. Kacang panjang, kacang panjang. Hiji, dua, tilu. Kacang panjang, anu panjang, tujuh orang. Eh, teman-teman aing anu. Terbalik lah, hampir parah aing tebaner aing. Hampir hampir pak. Hampir palayun gambreng. Nah, kucing, kucing garong. Anjing baturna. Dagong, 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 dagong. Lain ucing mah mau. Dagong, dagong. Sedih Siti. Untung nepi ka 150. Sok ditarik. 150. 100. Aduh. Ah, anjing. Kayaknya cik. Geus pangmeulikeun udud nama jeung kopi. Kan mana teh keur uji sumput atuh moal nya pangmeulikeun kopi sia teh. Eh kun we da nu barutung mah ge datang sorangan. Licik kitu uji sumput teh ya. Hoream anjing. Tadi dalam nu lain urang nu ucing mah. Mana mah kitu. Eh jeung si gerang geus meuli kopi. Mana ayeuna derek Pak. Hayu wae. Masuk masuk masuk. Bangkut nih goblok. Kuat aja ngap dia anjing. Paham anjing. Gun, gun deh Gun, Gun. Allah, cing dia. Bisa ketemuan. Baru ngit di hana nih. Ah, aing. Mana jelema nanya? Anjing kieu ah bukan ah. Ari geus si Gun si dia Mang Darul di mana nya? Nyaho urang ge. Panggil wali dia. Ya, nya kieu teh katempo euy. Kieu moal katempo tuh. Tuh kudu tunggu tunggu teuing nu katuh tuh. Ieu. Ah, kan nya da poek kana ciri. Anu kudung lagi bolor sabelah. Kudu kecap. Heeh, gitu urang teh. Kala aing nu duaan di mana nya? Aduh, aduh, ari maneh kakak molor nitah aleman pisan yo sete kopi. Asik kopi dongkap. Ah, rokona. Aduh, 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 maneh ngopi nginum, aduh, aing capek-capek meuli teu diagehkeun. Da sugan teu teu-beuki. Teu-beuki, teu-beuki. Bawa korekna. Aduh, aing ayo dulu korek. Bisa pencetan aing lah kayak. Aduh, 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 bos raja. Lain teu kesel. Heuh, sok atuh kesel di dieu tah. Di dieu tah ngedapang. Aduh, ngareunah kieu jarwo. Oh sia malah bos raja yang di pencetan. Aduh. Amal atuh saalit mah. Jadi tah membelikan kopi, jadi tah mencet aing aing erek buru urang tah mencetan kopi. Eh, mencetan kopi. Tah mencetan. Kabelit atuh jeung pangabutuh. Ari ngomong teh kieu. Aduh, aduh, kakak molor, anjing rajin dok. Aing molor, sok mun lagi molor ieu. Ah. Lila lila teuing. Nu teh teangan teu nya. Eh kucingnya teangan teuing. Ieu mah ngapermainkeun urang euy teangan. Bener teang teang sombong. Sadis si Roy. Hei, aing katalabatan emes teh kalah. Hayam di dinya mah atuh nyumput euy baru-baru gitu teh euy duh. Sombong di banyak tinya neangan. Molor aing molor molor. Teuing teh teangan teu sing teh. Aing teh dulu baru gitu anjing. Ayo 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 bisi balik ke imah. Aduh, aduh malah sare di. Aduh, aduh kalah molor. Oh, kalau gitu hari. Jailan anjing bongana geus ngajailan. Uang jailan jailan. Pangku bujubarkeun. Pangku, pangku. Aduh. Awas kemalasan aing. Eh kemana eh? Garoblok ya.